Terus kumaha cek bapak mana? Mana dibere duit na? Antu kalau naga ngecampung nikung ketempu naga ih. Emang bapak mana ngomong naon? Mama teh goreng patut butut cina. Bapak teh anjak kalin kawin jeng mate. Yo Kemet. Naon? Nari mana gawe naon balik deh kadia? Untuk minta duit kamu mangan dicarekan. Coba kukulutus ke bapak teh nyobot cina. Bapak teh hidung pendek cina. Mama teh anjak kalin ke bapak teh. Mana dibere duit na? Antu tuh. Oh saperak-perak acan. Ih. Keur pamareng-mareng teu boga duit teh, waluh teu buahan deui. Aya ku apes. Mama, minta duit. Eueuh, mama mah teu boga duit. Ih, mama mah pedit pisan pirage minta duit. Nyapan eueuh, hay bapa maneh ka mana? Nya teuing atuh, ada wing mah teu nguruskeun bapa, ngahayang duit we. Ya jang, maneh teh montong sok nurutan bapa maneh pagawean. Hees we jeung hees. Sakali-kali maneh teh diajar tuh babantu ka uah maneh nuker ngawarung. Meureun maneh teh bisa jang jajan. Daung maling bagen ngala duit, daung ngaek ulin ih. Boga indung teh koret-koret teuing ih. Ih, maneh mah aya di papatahan teh kalah ka ngalawan ngecacang mah ngalawan. Pedit pisan boga indung teh. Yang satu aya ngaek ulin we. Nya badan age juga ah. Heeh. Teu beda jauh jeung bapana. Ayo diomongan teh, nembalan, ayo pagawean, hees jeung hees wae. Sarwana lah, teu beda jauh. Ah, geus berang. Masa kela ah, bis kaburu datang. Ayo ngobok ke ibu teh, koret nu tadi teh. Cang tangan kira bapak euy, kuing. Sugan wae aya di balong. Ari maneh ka mana Kemet? Ari maneh kepo-kepo teuing atuh ih. Aing mah teu sapira ge nanya Kemet ih. Ih, ni GR pisan. Ih, beungeut anjing nanaonan. Itu. Anak ke bapak anjing seruana. Anjing. Ya anjing peledak-peledak di bapana. Aing melak lauk ke badak-badak, parap ku di parapna gedehan teh ieu teh. Kumaha sih Kemet? Kumaha aing wae tuh? Hirup-hirup aing. Eh, sia ditanya ku aing. Oh, hirup-hirup aing kepo pisan atuh. Oh, hirup-hirup sia, sia ka mana? Ih. Hirup-hirup aing atuh, ka mana ge? Hirup-hirup aing kepo pisan ih. Aing neng kepo nanya ke head, kada ngalewat. Atuh da aing mah kepo geuning hirupna. Sia kepo kusaha. Aku mang ogi tuh dah, ayo nanya kun, kemana? Kemana ini sih, kemana? Ke balong aing. Gawe naon? Aik nangan bapak, manggil bapak. Ngao, aing temanggihan. Ji, bisi aing mah bisi manggihan. Gawe naon sih nangan bapak mana? Ji, ayawe. Cuma ditanya. Ini saya ke balong aik nangan, bukan ayah. Gawe naon nangan ke balong, kehen. Lalu ke balong mah. Bukan, wae ayah. Oh, atuh jor. Kunyuk tu budak tapi kasebelin wae ku aing mun teu wau ka bapana di bubuikeun ku aing ngaranna balong ya. Na bapa aing ka mana nya aing teh hayang jajan ih. Ka mana heuh bapa aing? Aing teh angan wae. Aing balik teu parurun pisan ieu teh can meunang duit Mang Panglana mah euy. Mamajikan sok cacang aing lamun can meunang duit teh. Da ongko aing mah kararung sing kieu ya teh. Cicing di balong ti tadi kalah kaliur. Aing teh mekel udud-udud acan deh. Kudu kumaya hirup geus kieu nya. Tuh. Aing jangar. Ya bapa aing ka mana nya euy. Nah euy aya bapa akhirna euy. Ku aing susulan we euy. Aya duit sakoper ku aing dibawa da kieu teuing mah euy ah. Gitu. Kergawe naon dia? Aika deuleuna ku sia kergawe naon aing Kemet. Keur pararusing sigana teh. Udah kitu anu. Geus puguh Kemet aing teh keur lieur. Kadieu sia geura. Unyuk tajuk di dia. Yok. Naon?
minta duit. Kuma tadi beres ya. Ya mapan apal aing ge tadi teh keur pusing jar deui minta duit ka aing. Berarti pusing teh loba duit eta teh. Ih. Mun loba duit mah aing moal pusing kunyuk. Loba duit. Kapan pusing teh tadi dulu ge teh muli naon cenah teteh. Mas ya eta ilmu ti mana nu kitu kunyuk aya pusing loba duit. Atuh da. Ilmu teh singkap pikiran geran. Ih. Cih. Hayu bodo jeung bodo. Mas ya geuning kalah ka. Geus minta duit. Nya lutak. Mentak ke indung mana itu kadi itu? Ih, karus tadi bere ku indung ge. Paksa tuh udah duit naipan di indung mana? Geus dipaksa karika bapak yang memaksa geuat minta duit aing. Aing boga duit di mana pan boga saeutik sok dibikeunan ka indung mana na mana mah geuning lieur. Tuh indah ku indung na ge tadi bere duit saperak-perak kacan 1000 perak ge hanteu. Ih. Enggak saya tujuh balik deui ka indung mana tuh penta di ditu duitna aing mah. Ah, yang minta heula ti bapak aing mah. Pan aing teu gableg duit kemet na sia aing duit di mana? Yang geus atuh lah. Ma. Cik, cik. Saya kemana nak? Aing cenah ka indung. Oh, cik minta ka ditu. Iya, minta ka aing geuning. Apal aing dibikeunan duit geunan? Kunyuk. Ron lagi. Woi, gak salah kenangkring ya dia. Hah? Cuma nangkring mah deket batu. Woi, cuy. Kan aing bari neuleukeun lauk teh aing geus melaku lila. Yo, Sep. Hah? Siapa tadi ya budak Mang Jiwong ka aing ka dieu pika sebeleun budak teh ta. Oh, apaan ka aing ditonggoh di ditu tuh? Ditanya lah ke bududang bedinding ka aing cek aing ge. Aduh, ku aing dulu yuk, kakak. Ih, kepo mang ogi mah kepo cenah euy. Oh, sarua ka aing ge. Aing nanya sabener-bener cek aing ge. Cek aing ge adat naon teh? Anak jeung bapa saruana cek aing ge. Pindah heeh turunanna mah. Anjing dan budak ku aing. Aing boga bapa boga ibu. Sudah leuleuh geus datang deui we. Kamu tuh kepo pisan aing lah. Aing sia ya naon mun kamu kan we kan. Iya ya, indung teu bapa minta duitan nyara resep pisan pedit aing mah. Bicara nanita. Boga bapa indung gitu melelepkeun kumane? Kumahanya solusina aing mah. Dia gra, siapa aing bijaannya solusina? Oh, naon solusina? Ya mending adukeun cek aing mah. Kumaha cara ngadukeunna awas, Sep? Bijaan, Sep. Gampang ngadukeun mah. Ya ayeuna bejakeun heuh ka bapa maneh. Heeh. Cek indung maneh kitu. Hanjakal aing mah kitu. Kawin jeung bapa maneh mah. Heeh. Teu pendek, hideung, butut, rebig, beja-beja kana nu butut-bututna. Nya. Tangke, oke, lamun geus di ditu. Tukeun. Tah ye ke ka indung maneh. Nya. Sing sarua pas ka bapa maneh kitu adukeun. Oh nya. Heeh. Ya geus dogdat lalajuan ku maneh. Heeh, jadi sima tinggal kieu ya, Mat. Eh, anjing hakan murah teh kitu. Heeh nya. Ya ka ditu na mah ngosep Mang Ogi. Ayeuna jung goat ka ditu. Heeh, Mas Ere. Nya nya. Biasa we atuh. Budak, alung berpisah tuh aing ngera. Nuhun ah di beres solusinya. Oh, jika itu mantok. Nah, siapa kadinya kunyo? Oh, nya, aduh, aing. Siapa lu pasti Allah kadipun. Oh, terus mang kosep natara pikun teh. Dari mah kis pikun nyata. Oh, nya, nya, nya. Nya, cek aing kita, anak yang bapak sarwana, siapa. Nya, heeh, siku mah genu nyena tuh, siapa. Oh, enggak, nya, boga kelet gitu, cang di beres perajaran, ya. Tapi bapak bapak indung kain beri pelajaran ya ih. Oh, duit balik aja ke Karolong sana itu. Pak. Yo, Kemet. Nangun. Nari mana gawe naon balik deh ka dia? Minta duit kamu mangan dicarekan, coba kuku lutus kau bapak teh nyobot cina bapak teh hidung pendek cina. Mama teh anjakalin kau bapak teh. Mana beri duit nak? Hantu tuh, oh sampai rak-rak acan ih. Cih. Aing. Eta ira indung mana ngomongna kitu? Tadi cina bapa teh hideung rebing cina. Coba pendek cina. Cina kunyuk sia geuning eta sia mah ngarang meureun kae. Hantu asli. Benar eta teh? Benar. Benar eta sia? Benar. Awas sia ku aing mun bohong. Kalapung sia. Nya. Ieu mana eta mana ena? Aing ngek balik teu lah. Oh, jora tuh balik teu. Iya tuh aing ngek ulin balik gitu. Salah. Oga tuh.
dia mau budak teh liar pisan gini. Ambil ini. Datang budak. Mana disiap tuh? Eh non? Gus. Gus Jepang bujakan. Ayo cik bujakan ke indung mana? Enggaknya. Gue punya toko kulutus. Oh, bejakeun ka indung maneh. Mamah teh butuh terbig gitu anjakal aing mah gitu. Heeh, nya. Ega tuh Mang Asep, Mang Ogi. Heeh, geus bejakeun deui ka mamah. Heeh, sing sukses. Heeh. Kunyuk. Patur anjeun. Ba itu. Terus urang lalajo. Aing mah piluna. Aing geus moal. Tanjing. Mamajikan aing kena-kena aing nganggur. Pas segala dibacot ka anak. Langitkan harga diri aing menyete tulukan ku aing mau diberi ampun ku aing yuk aing keburukan harga diri aing tep aing mek balik tila naon najis aing malah kayak anjing bupana ngadat kat iya kebupawa aing mek balik cuma balik mau wakak tila abok aing ker menikmati eh. Menikmati naon kan menikmati itu pas ya aing balik lah anjing. Aji saya mau kepiluan. Aduh, ya mau ke buru-buru, bisa ada bapak yang mantan di sini kaimu. Kemana jom? Naon? Ya, atau kalau mau yang palana? Sian lah anak aing teh. Kemet. Masuk ge hata aing mah dulur lain. Siap pergawenan dia kunyuk. Itu pasti jogging. Eh kusep. Sian lah anak aing teh kunyuk. Hantu Samsul. Hantu, hantu meureun liwat ka dia sia teh. Aing mah masuk ge hantu sebul anak saha? Sa. Anak jeung bapa seruana kunyuk teh. Udah nais kunyuk Yosef deh. Sebeulan anak aing lo banget nak. Terus kumaha cek bapak mana? Mana dibere duitna? Antu kalau nak gengat campung nikung ke tempat lagi. Emang bapak mana ngomong naon? Mama teh goreng patut butut cina. Bapak teh anjak kalian kawin jeng mate. Terus bapak mana naiknya di mana? Ayah sakeneng dege ka dieu gra. Aing kulin dulu tuh eka harup tuh. Dasar. Yang satunya, kege bapak ka dieu ieu teh sakeneng di tuh ditu kene gra. Hajuk, nyanyak si kakak dieu. Heeh. Tah lembok lah si napas si kakak dinya. Ti indung tuh bapak tuh udah mentek di teh koret-koret teh. Lembok lah si nak cacang tuh puguh. Koplah ka dinya. Ngomong naon ka si Kemet? Nyebutkeun aing goreng patut, nya pendek, nya cerewet, geus bosen ka aing ngomong atuh. Cih. Kungku si Kemet nu ngomong nyebutna teh urang cuk mana cenah? Hidung pendek. Ih, bet aing mah teu ngomong kitu. Da aing teh ngomong kitu. Da aing mah da teu masa. Sarua aing teh teu masa. Oh, berarti si Kemet mana kitu ge ngabohong atuh ka urang. Ah, si Kemet. Pantes teh minta duit ka ditu. Pan kurang ge teu dibere duit mah da eueuh. Kurang ge sarua teu dibere. Oh berarti mah si Kemet. Heeh ieu mah jijeunan manehna. Geus aya na mah juang teangan. Ulah neangan sabodo teh geus cenah kabur. Juang nyeun deui wae. Oh, yap. Anjeun.